merecet ya imah. Ya si RT kau yang diajakan kalau nggak merecet koneng jangan berasa. Si RT ku naon. Cet koneng, Lin. Merecet koneng. Ada nanaon sih. RT ngaran merecet koneng. Aing merecet si RT ku naon. Ditelepon dari angkat si pebal mah. Urang teu pira bebeja rek merecet rek ngecet imah, ari ieu budak bisa rek merecet koneng ieu naon maksudna teh? Teuing atuh ah. Bingung. Bisa rek merecet koneng. Padahal rek modal mah imah na we ngomong ka dieu. Ari budak ieu kunaon naon?